Ibu jawab memeh ditutup. Kira-kira lamun dibundang banding antara beas jeung wedak penting naon ceuk? Bagus, itu jawaban nu tepat ibu-ibu. Bapak-bapak memeh ditutup. Kira-kira lamun beas jeung udud penting naon pak? Bener, tapi nu jawabna tara udud bener, cocok. Aya di dieu istri nu sok merek pek ka salakina pedah udud. Eureun tah henteu ududna. Maka cicing mun sok melek pek. Capek-capek. Nu udud bapakna nu meuli, nu usahana, anu batukna. Kok tah sia. Gancangna carita datang Mang Atang mawa gurame nu ngilok manehanana nu ngalak manehanana datang anu neang alhamdulillah tekungsi maraban tekungsi ngilok tekungsi babasuhan 50 kilo kali 10 ribu 500 ribu tercapek etate kerjana cerdas sok bayangkan di dia buburuh macu 500 ribu sebarang poin. Jadi nu cerdas mah teu hese, mata kade, cerdas teh lain ngan pidunyaeun wae, jeung cerdas na pi akhiratkeun ngarah salamet dunya sareng. Fokus ka dieu urang hartian ngarah tembus kana manah niatan ngadoa. Ighfir lana moga Gusti ngahampura kana dosa abdi sadai. Dosa alit dosa. Nu dihaja nu teu di, nu diaku nu teu di, seueur nu teu diaku. Tatangga keur moe pare hayam urang macokan eta pare tatangga nu keur dipoe kira-kira nu dosana hayamna tanu bogana cing bener jawabna ibu ayeuna kira-kira tas ngepel setengah dalapan jam salapan hayam tatangga naik kana terlas ece nu tas dipepel tea cing kira-kira di dieu hayam ngendog tamodol palebah ece tas ngepel setengah dalapan hayam tatangga modol na terlas ece raos tante ngenah tante kira-kira nu dosana hayamna tanu bogana anger hayamna dibi mata kurang rumah sakeun urang teh jalma nu bobolokot ku dosa kalayan sok aya geuning saur murangkali kapungkur nuju alit ngarumasakeun urang teh seueur dolim kana diri Robbana ya Robbana sareng dolamna angpusana taghfir lana watarhamna lanakunanna minal khasirin minal teraskeun Sundaan aduh Gusti Pangeran amin abdi dolim amin pomi Gusti tengahapunten tangtos jantan jalmi jadi bisa diambil kesimpulan urang teh sering dolim karena diri masing mangka ngalangkungan doa nu nembe ya Allah lungsurkeun ka abdi sadaya panghampura Gusti sabab lamun urang teu aya panghampura Gusti bakal urang kalebet jalma anu rugi na'udzubillahi min nu kadua tadi Allah rob naon nu kahiji ighfir lana nu kadua warhamna hartosna warhamna teh muga Allah mikanya ah ka abdi sadaya hoyong dipikanya ku Allah sederhana urang make contoh sabab ngaji geus penting kieu mah kudu loba contoh bari loba siraruy teh keun bae muga boga sing janten saksi jaga dina dintenan kiamah sadayana meunang rahmat jeung ridona Allah amin. Ibu gaduh putra dua dikersakeun anu dua teh budak teh lalaki dua nana hiji ngaranna Jang Rohman nu kadua akur jeung kuring ngaranna saha make Ujang atuh nu kadua ngaranna Jang eta budak anu dua kajen saindung sabapa mungkin aya bedana ciri bedana Jang Rohman mati leuleutik bager pinter jujur soleh datang ti sakola guat ti salin guat ka madrasah di sakola na pinter di madrasah na pinter alhamdulillah tapi eta nu kadua nu ngaran saha Ujang tah bener gitu
Eta nu kadua nu ngaran Jang Rohim, Masya Allah tabarokallah, rek sakola digurah geureuh wae ku indung jeung bapa, datang ti sakola setengah dua, baju barelok, calana barelok, indungna nepi ka ngomong kieu, "Neuh euy maneh ka bina-bina teuing, batur mah geus ti tadi datang ti sakola, ai maneh ka kara datang. Tuh batur mah geus ti madrasah, kaluar bahasa indungna, sia teh bangor-bangor teuing, aya bahasa kitu?" Enjing eta budak rek sakola deui menta duit 2000 dibere ku indung jeung bapakna. Naon sabab karunya? Ceuk abdi bebere teuing da budak bangor leres. Balik kana awak, urang rumasa jadi jalma bangor teu? Nah, leutik sorana sia. Rumasa urang jadi jalma bangor teu? Seueur kawajiban ti Allah nu ku urang ditinggalkeun? Pernah poe Jumaah keur macul teu Jumaah? Ah bener, cuang aku weh dah kurangnya pernah hese-hese tuh. Pernah urang keur panen telohor. Kira-kira eta nu kitu bangor tah henteu? Mang kadanget anu ayeuna urang kalebet jalmi nu bangor, tapi Allah Subhanahu wa taala insyaallah Rahman Rahim welas asih, mudah-mudahan sadayana aya dina kanyaahna Allah. Amin. Sapertos nu tadi budak bangor isuk rek sakola dibere deui duit 2000 naon sabab karunya da kasaha ka anak. Mudah-mudahan urang ge aya dina kanyaah Allah. Amin ya robbal. Nu katilu warjukna, muga Allah ngarijkian ka abdi sadaya, penta ku sadayana rizki dohir rizki batin dunia sareng. Mana rizki dohir tingali ka dieu, nu di arot, nu di dahar, nu di anggo, nu di tempatan kajen gedong sigrong, eta kabeh rizki dohir. Rizki batin mana? Calik kungi ayeuna ngupingkeun pangaosan, itu hakikat ti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah bubar tina ieu pangaosan, Allah bakal nembongkeun berkah jeung rahmatna. Sadayana moga ku Allah ditambih kasehatan, sadayana moga ku Allah ditambih kasalametan, dihasilkeun sadaya pamaksadan aya dina kagampilan, kalayan sadayana maot husnul khatimah. Amin. Ya robbal. Fokus ka dieu. Dinamian rizki dohir nu diarot sadayana pihangseureun, nu didahar sadayana pibaueun, nu dianggo sadayana pibututeun, nu ditempatan kajen gedong sigrong pihancurun. Yakin? Sing kurang percaya, ale-ale sengit, ale-ale nikmat diarot ku ibu, sages diarot dikaluarkeun tina palawangan payun, cek urang raja desa mah pipis. Aya bahasa pipis di dieu? Abdi rek naros, kira-kira di Cingambul ari pipis ka kolot teh ka budak? Hari di Cinangkar amun ka kolot naon ngaranna? Aya nu ngower cenah. Ngompol. Eugleh bebas. Eta kinten-kinten ale-ale dipipiskeun, dikompolkeun seungit keneh tahangseur. Yakin? Berarti yakin nu diarot sadaya pihangseureun, nu didahar sadaya pibaueun. Tingali ka dieu. Nangka seungit, nangka nikmat, nangka raos didahar ku urang, kaluarkeun tina palawangan pengker, ceuk urang raja desa mah geuning bahasana teh eeh. Aya bahasa eeh di Sinangka? Kira-kira ari eeh ka budak ta ka kolot? Kira-kira ka kolot di dieu naonna ngaranna? Heuh, modal. Resep euy alus sinyalna di dieu kan guru. Babi teh disangka geus peuting kieu cing teh jabat tiris, ieu teh tariris tah henteu. Tebugara rasaan. Aduh. Yeuh sira rurek kana abaham. Tapi nyaah bawa-bawa mata kalusoranya euy. Allah rahmat tabarakallah. Yakin anu didahar sadaya pibaueun, nu dianggo sadaya pibututeun. Acuk hargana 2 juta, acuk hargana 1 juta atawa 500, dianggo teras kurang beki weuteuh ta beki butut? Boro-boro bajuna, nu make bajuna ge? Nah, bener. Kapunggur mah urang teh pipi teh manino. Ayeuna mah pipi teh geus pe. Berarti urang teh geus ko. Kesimpulan urang tereh mah sholatullah salamullah ala Taha Rasulillah, sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin
eling-eling dulur kabeh ibadah ulah campoleh berang peting ulah weleh bisina kaburu bisina kaburu. Aya di Cinangka bahasa pae bakal urang pae osok emut kana maot sakapeung da cirina abdi sok nguping masyarakat manuk cingkucuwi di sasada pokna teh sahanya euy nu gering payah emut kana salira urang tante pas tatangga nu udurna teh 3 taun tuluy maot pokna teh euy da eta mah geus lila gering lagi pantes pantes cenah abdi rek naros ka urang dieu aya urang Cinangka urang Cingambul nu maot teu pernah udur heula. Aya urang Cingambul anu maot budak ngora. Aya urang Cingambul anu maot orok. Ci kira-kira jaba orok, jaba budak ngora, jaba tegering heula, hek maot pantes tante. Aya nyebut tante cenah. Ya Oce, nu teu pantes mah urang jalma hirup poho kana mah tah eta nu teu pantes mah. Ek orok, ek budak ngora, rek tegering heula. Allah parantos nangtoskeun ajal masing-masing dina nalika maot nu pantes mah nalika maot nyandak iman malah teu aya deui kasampurnaan kanikmatan saur sayyidina Ali karramallahu wajhah tamamun nikmat al maut ma'al iman wal islam teu aya deui kasampurnaan nalika urang dipaparinan maot nyandak iman. Allah biha Allah biha Allah bihusnil khatimah Allah biha Allah biha Allah bihusnil khatimah cobi sareng Allah biha Allah biha Allah bihusnil khatimah Allah biha Allah biha bihusnil khatimah amin ya robbal ieu teh eusina doa teh luar biasa nu terakhirna wahdina moga Gusti nuduhkeun kana jalan nu dipikari doku Gusti kalayan sadayana moga ka Allah dipaparinan maut husnul khatimah cobi sawang sulan deui sing kompak ighfir lana ya Allah warhamna ya Allah warzukna ya Allah wahdina abdi hoyong nguping suara ibu-ibu ibu-ibu mah wios tebih wios rada aranggang suarana sok kompak bapak-bapak mah wios rada caket suarana sok leuleutik cing teu percaya geura rek disauran ku abdi ibu-ibu bu pak leutik hampir leungit aduh araya ieu teh aya cobian ibu sing kompak rek dipenten ku abdi cicing bapak-bapak ibu heula ti payun sing sareng ighfir lana ya Allah warhamna warzukna ya Allah wahdina ya Allah bagus benten 100 taresepna kangku ibu-ibu teh kompak semarak semangat cobian bapak-bapak sanggup ngalawana teu sing kompak cicing ibu ulah mantuan sarang pa sing sarang ighfir lana warham tarikna ya Allah we euy aku bingung aja kayaknya Pak RT apal aya Pak RT na ngaos pari mana carikna Pak RT oh di dia alhamdulillah upami apal Pak RT hadiahna 50.000 tikersana Kang Kuwu ngan ceuk abdi pilih Pak RT hilap engke taroskeun ka rurahna rurahna aya pilih lurah hilap sami taroskeun we ka Kang Kuwu ngan Kang Kuwu pilih hilap kondang di Mang Rohimna insyaallah
Yuk ngawitan urang kembali kana pidawuh Allah dina surah Ar-Rum. Urang aoskeun heula nurutan tadi pangersa qori. Mung hapunten suantenna rada peuyeuh. Di tanggal hiji mulud nepi ka wengi ayeuna teu acan liren gogorowokan wae. Wengi tadi mah abdi ngaos teh di Sadewata dugi ka Tabu 10, teras ngaos di jam 11na di Sagala Herang. Jadi dua tempat wengi mawi wos teu naroskeun ge nya. Nu mawi sorana rada peuyeuh ngan untung ye panitiana wengi ayeuna cerdas, masihana cai herang. Kahayang kuring sabab cai herang mah kana lambut tiis, kana tikorok lemes. Jabak kana sora sok ngencring ongko lamun dina bensin mah murah. Murni-murni podol. Apunten baku abdi sok heureuy heula ngajina. Wios ku abdi dieureuy sawalih kitu. Amin teu nundutan leres. Yuk urang awaskeun heula cuang lagamkeun. Wa min ayatihi خلقكم من أنفسكم أزواجا seperti kompak nyebut Allah nanas kuring menit tiba bergega kali day ah أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة شكرا جزيلا جزاكم الله الآيات معناها الله ورسوله أعلم بمراده ti aya nu terang kana pihartosna ieu ayat nu saleresna iwal tidak Allah sareng rasulna kirang langkung pihartosinana bade dilagukeun deui wios wa min ayatihi jeung eta di antara tanda-tanda kakawasaan Allah subhanahu wa taala an khalaqa Allah parantos ngadamelakum ka aranjeun sadaya min anfusikum tina jenis diri aranjeun sadaya ajwaja bari sajodo sahajo rada alus di dieu sinyalna di ditu rada tiiseun nya naon sababna pangna Allah ngadamel di muka bumi ya sajodo sajodo hepa RT sor kapa yuk aya RT na aya ieu teh naon sababna pangna Allah ngadamel di muka bumi ya sajodo sajodo teu aya sanes supaya urang tenang hirup di alam dun aya luhur eta aya aya hareup eta aya aya susah eta aya aya poek eta aya aya peuting cenah aya poek mah aya ca mun beurang aya sok malawung we ongkoh ieu teh teu aya sanes supaya urang tenang hirup di alam dunia bayangkeun ku urang sadaya mun Allah ngadamel beurang teu aya peuting cape hirup abdi sok ningalikeun wargi tatanggi terkadang pribadi wayah maghrib batur mah geus di masjid bade ngiring berjamaah da aya keneh eta wayah maghrib batur geus di masjid bade berjamaah mulang ti kebon eta jalma manggul suluh manggul pacul jika namun eueuh peuting ngeureun ngecedog bae di sawah ampura make ngecedog aya bahasa di Cinangka ngecedog kuring nurutan urang dieu mata yakin Allah ngadamel di muka bumi ieu sajodo sajodo teh ngarah tenang urang hirup di alam dunia mudah-mudahan ieu ayat nu nuju dibahas khusus ka putra sohibul hajat nu nembe diakad tikahkeun dinten Salasa muga Allah maparinan katenangan dohir batin dunia akhirat amin ngan punten bager ieu teh pangantena aya di luar aya oh mohon sing tenget bager mual hasil ketenangan hidup dina rumah tangga tanpa dimodalan kunu dua rupa di antawisna hiji mawadah
dua warohmah. Naon ai mawadah muncek Sunda nama mawadah tebogo. Abdi rek ngabejaan ka hidep duaan bogoh taralila. Cing teu percaya survei membuktikan. Ibu bapak waler sabab urang rumah tangga teh tos aya nu 40 taun, aya anu 45 taun. Berarti salaki urang geus kolot, pamajikan urang geus kolot, duanana parahi kolot. Jawab ku sarerea, danget ayeuna barogoh keneh tante? Bogoh keneh tante? Tunu di tukang nyebut henteu na ge jeung hulu teu. Tapi da laras pangersa Kang Kowo, abdi rumah tangga dugi ka danget ayeuna kurang leuwih 22 taun, putra nembe gaduh opat, nu pangagengna pameget, nu kadua istri, nu katilu nu kaopat pameget deui. 22 taun abdi rumah tangga ayeuna leres nu dinamian bogoh tos teu aya. Nu aya yakin pangna timbul katenangan, modal nu kadua warohmah. Naon ai warohmah? Nyaah deudeuh karunya. Berarti bisa disimpulkan kudua hidup anjeun rumah tangga lain rek mudag bogoh nah tapi udag kanyaah kadeudeuh karunya parat dohir bat. Insyaallah Allah bakal maparinan katenangan, amin. Jadi bisa disimpulkan hidup lain rek mudag bogoh sabab lamun rumah tangga mudag bogoh nalika bogoh teu aya bakal dipirak timbul bahasa kolot popotongan unggal peng da morokna morobo morobogo sanes kitu bageur bogoh masa keudeung abdi geu ningal bojo ayeuna da sanes bogoh erek bogoh kumaha tuh da jauh tangeh jeung baheula baheula mah anyar ditikahkeun masyaallah abdi ningali ningali pinarepan pun bojo masyaallah da mani neuhneur nah ayeuna geus 22 taun gaduh putra opat ditingali pinarepan teh persis jiga ceplok endog ngayah ampura ceuk Ridho ku abdi disebut tiga ceplok endog. Heueuh teu ngayah kumaha atuh dikenyot ku budak opat. Acan ku sahana? Cocok. Alus sinyalna euy. Matak lamun urang timbul rumah tangga silih pikanya ah, silih pikadede, silih pikarunya, dohir jeung batin bakal kadituna nepi ka kolot ge insyaallah sakinah hees jeung aki-aki ge. Waduh. Lain kadinya maksud sakinah teh tenang dohir bat insya Allah urang manda sok dibahas sakiratakeun sakinah hees jeung nini-nini cilok aci cireng aci di nya eta teh sok dideket-deketkeun matak aya bahasa kolot ku bisa ngaran cenah salesma ari sales mate bahasa kirata saluran leho sedang macet. Aduh, ayo ku bisa kitunya. Masya Allah, cuangki, ay cuangki teh cari uang sambil jalan kaki. Bisa sakitu mah. Ngan tadi kasauran Kang Kuwu aya bahasa rumah tangga. Jadi hidup kamari dinten Salasa. Tos diakad tikahkeun masuk kana areal rumah tangga berarti kesimpulanana hidup kudu mikir ai rumah teh bangunan ai tangga teh taraje simpulna sing bisa nete taraje ninca cepet jeung lambatna kumaha kinerja urang mata kawajiban keur pameget lima rupa diantawisna hiji ngelmuan osok ibu dipapataan ku pameget urang kusalaki urang pardu wudu rukun sholat pembatalan sholat praktek wudu praktek sholat sok dipapatan kusalaki tara ibu terang pardu wudu aya genep hiji ni dua ngumbah rar tilu ngumbah panang opat ngusap sir lima ngumbah sampe genep tar ari tartib teh ngaheulakeun anu baris ti heul maneurikeun anu baris ti paneur eta ngaranna tar lamun dina lancinan mah tartib teh kieu nu ti payun nganggo selempak nu kadua nganggo lancinan panjang eta ngaranna tartib nu teu tartib mah ti payun nganggo lancinan panjang tuluy selempak alus kira-kirana matak sagala ge kudu tar cik ibu terang pardu wudu nu genep saur salaki teh saur kiai kira-kira urang terang praktek sholat kira-kira ti bapakna tati ulama matak yakin bapak-bapak urang tos dicuparkeun sebagai pamaget
sebagai kepala rumah tangga nyuparkeun kewajiban ku para ulama, ku para kiai. Danget ayeuna urang doakeun, ya Allah mudah-mudahan sadaya para ulama, ya Allah mudah-mudahan sadaya para kiai nu hadir nu teu hadir, muga ku Allah ditarambih-tambih panjang yuswana sehat salirana, amin. Ditambih-tambih kebarokahan hirup jeung kahirupanna dunia rawuh akhiratna, amin ya robbal subhanallah. Nu kadua, wajib keur bapa-bapa sebagai kepala rumah tangga dibalik nu kahiji kewajiban ngelmuan, nu kadua ngimahan. Masya Allah, Kangku leres. Tadi sahur Kangku, di mana nikah tara ujug-ujug meuli kapal, abdi pisan Kangku. 8 tahun kurang leuwih sabada akad nikah, abdi jadi pilot nyempil di imah kolot. Bagusnya. Allahu Rabbi tabarakallah, mun cekolot urang tiga herang raja desa mah ngahiji jeung mitoha. Tapi alhamdulillah Allah nyaur dina surah An-Nur, wa ankihul ayyama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara ayugnihimullahu min fadlih wallahu wasiun alim. Yakin saur Allah, iyakunu fuqara ayugnihimullah, dimana dua hamba Allah fakir bakal dibengharkan ku Allah. Mudah-mudahan ia putra sahibul hajat nutos diakan tikahkan kamari dinten Salasa, muka ku Allah dipaparinan kabengharan hatena, kabengharan hartana, barokah dunia akhiratna, ku berkana solawat sareng kompak sadayana. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Mudah-mudahan janten doa, mudah-mudahan sadayana ku Allah dipaparinan kajembaran dohir batin dunia akhirat, amin. Nu katilu, hiji ngelmuan, dua ngimahan. Nu katiluna makean, matak lamun tiasa mah urang teh 40 dinten sakali teh ka pamajikan urang, ka bojo urang, ka istri urang mangmeulikeun baju. Osok eceuk pangmeserkeun baju 40 dinten sakali. Bilih teu mampu 40 dinten sakali, 3 bulan sakali osok. Bising teu mampu 3 bulan sakali, 1 tahun sakali osok. Alhamdulillah. Matak tingali pak anggoan nu dianggo ku pamegku istri urang teh sing leres-leres, anggoan nu matak janten turuna ridho sareng berkah Gusti. Sok kade wayahna pak wurukan bojo urang, ulah nepikeun ka kaluar bojo urang nu dianggo teh ku tangungkul teu make baju geunggereuhkeun. Sok aya keneh di dieu kitu jalmana ayeuna aya kade nitip. Abis sakapeung maka ngajengan sok rada pusing karena otak ceng teh ieu teh jalma teh ngaji osok berjamaahna daekan ngaji Qur'anna leukeun ngan eta ari kaluar eta awewe make kutang we eta make baju. Udah sing nini-nini ge kang anger doraka nempo mah sok leuhung keneh parawat. Doraka ongkoh meunah henteu nya Kang. Eh ngaprek di tempat-tempat teh juga karet panring. Ampura ceuk. Eta teh ibu-ibu sok ngambek lah ngece ajengan teh. Ampura mata. Tamah heureuy. Nya tu teh ngapreh kumaha euy. Abdi inget teh tatas di balong ngawur lauk, balik teh ka lembur ngahaja. Da eta aya dua istri keur sisiaran. Anu eta dua istri keur sisiaran teh marake ku tangungkul teu make baju. Apan kuring teh era. Akhirna jauh keneh teh dedehem. Eta istri ngalieuk abdi dedehem tebih keneh da lalumpat ka imah bari ngomong kieu, aduh aing mah aya mang rohim era ayeuna teh tana era-era teh da aing hayang nempo kade nitip euceuh urang teh sing isin ku Gusti sing rarapi ngarah timbul barokah jeung rahmat Gusti insya Allah. Nu kaopat maraban nganapakahan mata kade saminggu sakali mah kudu mangbeulikeun daging osok bu
sabulan sakali atuh mang meulikeun daging. Minimal sabulan sakali teh pang meulikeun susu. Osok pak nyusu. Allah Rabbi. Kade ieu mah Gusti geus 3 taun dahar tengan kangkung we. Sing rada benten pak. Eta teh 40 dinten sakali mah atuh mayor-mayor mencit naon? Mencit naon? Uban ke mencit maneh. Mencit hayam, mencit mermot, mencit naon deui? Entok talah. Naon deui nu gaduh sing rada beda? Ieu mah deung meunang 3 taun mah pedak we, pedak. Sing rada benten, usahakeun sabulan sakali teh sing aya nu rada enak. Insya nu kahiji ngelmuan, nu kadua ngimahan, nu katilu makean, nu kaopat maraban, nu kalimana. Oh, bener. Cerdas ay. Benten 10 imun boga rokok dibere. Iya kira-kira na urang tanginas nu kahiji, tanginas nu kalima. Alhamdulillah. Eta leres pisan abdi ge nu nyaurna tanginas nu eta mah. Mata kuntan abdi yakin nami rumah tangga mah ku Allah subhanahu wa ta'ala ditandaskan tadi bahwa di mana orang tos ngalaksanakan akad pernikahan bakal dibengharkan ku Allah. Abdi rekna ros kasadayana kapungkur ibu bapak satu acan akad nikah, satu acan urang rumah tangga, tos gaduh mobil, tos gaduh motor, tos gaduh balong, tos gaduh sawah, tos gaduh kebon, tos gaduh bumi, teu acan. Teu acan. Matak luka hiji bager, semangat tinggi. Dina harti semangat tinggi, cita-cita anu luhur, rumah tangga urang teh hayang babarengan di dunia parat nepi kaerat aya dina ridho Gusti. Etak nu pangluhurna mah. Matak lamun urang rumah tangga geus timbul dina hate hayang babarengan ti dunya nepi kaerat aya dina ridho Allah, bakal timbul silih asah, silih asih, silih kacai jadi saleuwi, kadarat jadi saloga. Dina harti kacai darek mandi, kadarat darek salat, eta teh modal kabagjaan dunya sareng akhirat. Luar biasa. Dugi ka Allah nyaur dina Al-Qur'an. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Masih bagus sinyalnya. Innallaha ma'as-sabiri. Balik semangat tinggi, rumah tangga nu kadua kudu gede kasabaran. Saur bahasa sepuh di mana jalma sabar oksok sub. Leres. Abdi putra pun bapak nu kasalapan. Sadayana putra bapak 12, abdi gaduh rai 3. Ditinggalkeun abdi ku pun bapak nuju kelas 6. Sing kabayang ku urang Cinangka. Sing kabayang ku urang Cingambul. Budak 12 ditinggalkan ku salaki, berarti indung mampu ngadidik anak nu 12. Naon sabab? Semangat tinggi, cita-cita luhur. Nu kadua mampu sabar. Urang masuk eleh ku hayam. Hayam anakna 12 salakina eueuh, da tara aya hayam ceuri. Aya hayam ceuri. Urang mah ditinggalkan ku salaki mani lolongseran jigan heueuh, bapana urang ilu. Daek ilu ka jero kubur. Nu alus ditinggalkan kusala kita kuat kacai enggal abdas enggal nyandak yasin ngaduakeun ka Allah, ngadua ka Allah keur eta si nu maot ngarah eta maotna husnul khatimah kenging kamuliaan di alam barjahna mih ku Allah ke digentosan deui ku pameget anu soleh. Insya abdi emut kasauran pun bapak nuju kelas 2. Yeuh jang nitip. Hidup teu kudu ka Jakarta, hidup teu kudu ka Sumatera, hidup teu kudu ka Bandung. Nu penting hirup di lembur sing loba kadaek. Sabab ceuk bapa nu alus di mana jalma aya kahayang sing loba kada. Jalma loba kahayang timbul loba kadaek ceuk bapa sok loba nyapek. Gening jadi loba nyapek, apan ciri jalma loba kadaek pa timbul loba pepelakan? Di mana geus loba pepelakan bakal pepel kana elak-elakan. Leres.
Saur pun bapak lamun hayang tiis beteng sing daek panas tong. Atuh da kaharti berarti eta jalma keur panas tonggong teh keur dongko keur gawe beuteung ti handap jadi kahalangan ku tonggong. Jadi nu panas mah naon? Insyaallah bada panas tonggong bakal timbul tiis beuteung. Aya kira-kira urang cinangka nu hayang tiis beuteung bung panas tonggong? Eta teh ceuk urang raja desa mah jalma ngeud. Hardo dahar raos eceu boga salaki ngedul. Pusing tapi kaya tatangga handearan kia lah aing mah teu kabeneran boga salah kitenya ngedulnya gembul dasar si hideung ampura ising aya nu hideung da da kuring ge hideung buuk mah tah ayeuna mah tak timbul bahasa kolot nu tadi lamun hayang tiis beuteung sing rek panas tonggong dina harti lamun jalma embung panas tonggong hayang tiis beuteung eta teh jama ngeud. Komo lamun kieu aing mah hayang duanana beuteung hayang tiis tonggong hayang tiis aya nu kitu eta teh jama titeuleum cing teu percaya sok gugahkeun ku paku jalma anu titeuleum cabak tonggongna tiis cabak beuteungna tiis jalma pae. Sabab hirup jeung kahirupan urang di dunia teu cekap kumudah-mudahan. Ya Allah, mudah-mudahan abdi sing seueur parena ya Allah, macul hanteu tandur anteu rek boga pare ti mana? Meuli cenah ari meuli teh pan kudu kunaon? Ari duit teh pan kudu kumaha? Sok kek ngomong naon deui? Kawas urang ayeuna meunang ridho Allah hayang, meunang kamulyaan ti Allah hayang, meunang kabagjaan ti Allah dunia akhirat hayang, ai ibadah tara rek meunang bagja ti mah. Da disindir ku hiji ulama ge kieu unggalna. Yarjun najata wala yasluk masalikaha inna sapinatala yajri ala yabisi ngarep ngarep kasalametan baritara ngalakonan parahu ge teberjalan lamun lempang na di daratan tuluk tuk atuk tuk. Astagfirullah resepna ieu ngaji di dieu teh sok loba nu nyanyahwanan kuring teu nitah nyebut jreng nyebut sate tuluk tuk atos diniatan di bumi bapak-bapak nyebut jreng pedah naha nyanyahwanan tuh da kuring teu nitah. Oh nyambung bener berarti di mana-mana eta mah geus nyambung di mana tuluk tuk tungtungna jreng eta lamun teu make jreng tuluk tuk ngeunah moal ceuk cuang cobaan tuluk tuk atuk tuk ah remak saeuceung geuglah meunang atuh eceuk ngan kade ye ngaji geus rek sajam nu apal ngan tuluk tuk jreng le sok teh nu nanyakeun ai penting ngaji teh nepi ka jam sabaraha jam 11 di mana balikna ti raja desa nguruskeun naon tuluk tuk jereng gusti teuing kade ye awas balik anu tadi jadi supaya urang kenging kabagjaan kamulyaan dunia akhirat bahasa kolot kacai jadi saleuwi kadarat jadi salogak dina harti kacai sing darek mandi kadarat sing darek salat eta teh modal kabagjaan dunia sareng malah punten ibu bapak fokus ka dieu rasul nyaurkeun kieu as-salatu miftahu kulli khair salat pembuka sakabeh kaalusan dunia sareng salat sebagai pembuka kasalametan salat pembuka salat teh pembuka kasayan salat sebagai modal kasalametan dunia sareng ku abdi wengi ayeuna diibaratkeun salat teh kunci kasalametan ku abdi wengi ayeuna salat diibaratkeun kunci kabagjaan ku abdi wengi ayeuna salat diibaratkeun kunci kamulyaan terang urang cinangka kunci ari imah urang dikunci tante ari kunci jeung imah gede kunci teh gede imah aya kunci sagede imah leutik kunci mah eueuh aya kunci sagede imah kumaha kunci mah leutik tapi kajen leutik punten ibu ayeuna urang ngaos ka ieu tempat bumi dikunci ku eceu bapana mangkat tuanana kunci dipesakan ku eceu bapana balik ti heula kunci dipesakan ku eceu bisa asup ka imah henteu naon sabab dikunci
tapi nu sae bapana mesakan kunci, ibu mesakan kunci, bapana mulang ti payun heuh na mawa kunci, dibuka kuncina pantok muka calikna kursi empuk, sare dina kasur empuk, dahar ngarot anu raos, naon sabab dibuka eta lawangna ku kunci nu sakitu leutikna nepi ka karaos, calikna kursi, sare na kasur, dahar jeung ngarot, coba lamun teu dibuka eta pantona ku kunci bisa asup ka imah moal. Mata kade kunci nah ulang tinggalin. Jadi kesimpulan anak ngaji peting ayuna kuring terakhir nguruskeun kunci. Jauh-jauhnya euy urang di mulamu balik ti raja desa nguruskeun naon? Apa ngarah enteng isuk ayuna nyakeun naon nu diuruskeun anak? Kunci. Jadi kunci kasalametan, kunci kabagjaan, kunci kamuliaan dunia akhirat teh salat nu lima wa. Jadi kade ulah ninggalkeun salat. Insyaallah bageur. Awas, sing sabar hidup sabab tadi ge pangna Allah ngadamel di muka bumi sajodo-sajodo teh aya susah aya. Cik ece lamun ayeuna ningali salaki ece teu boga duit bungah tah susah. Beda poremna ge. Tapi lamun ayeuna salaki keur loba duit kira-kira ibu bungah tah susah. Beda poremna ge. Mun salaki keur loba duit ibu-ibu ngadak-ngadak genit gutak gitek eta birit bari cawat ciwit dasa lakina keur loba beda eta teh. Sok kabayang urang salaki gering usaha tara budak harengheng duit eueuh kira-kira tah eta rarai urang wajah urang bungah tah serem. Serem. Jadinya pentingna urang mampu sabar. Mata kemut saur pun guru abdi terakhir mah ngaos di kadu gede. Saur pun guru him nitip hidup rek rumah tangga marek mukim di lembur gedekeun kasabaran. Insyaallah jalma nu sabar bakal dipaparinan kasuburan ku Allah. Sabab geus rumah tangga mah nu ngece sok aya, nu ngahina sok aya, anu ngagogoreng sok aya, malah nu ngabobodo sok aya. Eueuh deui syaratna gede kasabaran. Ceuk pun guru ilmu pangsalamet-salametna iwatu ilmu ngelehan. Ilmu naon cenah? Ngelehan. Aduh meunah. Aya nu ngahinakeun wege. Aya nu moyokkeun wege. Eta teh ngele. Sok ayeuna lamun aya nu ngahina kurang dibalikeun deui dihina, aya nu moyok kurang dipoyok deui, eta teh mun ceuk urang raja desa mah gembrung galenro nu burung jeung nu alus tah henteu. Eta emut abdi anyar kawin meureun aya 3 bulan mah duka langkung. Aya jalma duka keuleuheun, duka hayangeun da. Ciri nama eta jalma bisa disimpulkan ngece gening jembut ngece pedah wae bibirna jeble pokna teh kieu yeah. Tah ka ciri nama kitu yeah. Ulah yang ka santri santri mah teu seun gawe nu ngajak buburuh eueuh pagawe di sasarung jiga nu buruk. Aduh eta ngomong meneh nyeplokna teh ngeunaheun ku kuring teh gumujeng we lah keun-keun wae ge cing teh nyarios ku bibirna ieu ka kuping ku abdi keun bae da jangeun. Jangan nak, nak bisa sebut. Keun wae ge da jangan. Jangan nak. Akhirna Allah nembongkeun barokah jeung rahmat Allah karaos ku abdi. Semangat tinggi, penuh dengan kesabaran, ditambih abdi nya eta penuh dengan keikhtiaran, kasab ikhtiar nyareat namina dibarengan ku ikhlas dina manah Allah nembongkeun barokah jeung rahmatna. Imah kajieun sawah kabeuli kebon boga balong aya mobil jeung motor aya jalma nu ngece tadi bahasana jadi lemah lembut pokna kieu heuhnya ari santri ari kiai ari ajengan balabarieun milikna teh tumeureun. Alhamdulillah matak pentingna didinya sabar bageur lamun teu mampu sabar rek kumaha urang kahirupan. Insyaallah jalma nu daek sabar engke ku Allah bakal dipaparinan ka istimewaan. Insya dibalik sabar nitip bageur sing daek ihtiar lamun sabar teu ihtiar nyalahan geuning sok aya cek ajengan sadaya manusia sadaya makhluk di alam dunia bakal dirijikian ku Gusti
malah pidawa Allah wa ma ming dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha, setiap nu kumarayap di muka bumi ieu sadayana dirizkian ku Gusti Allah. Tah eta rezeki ti Allah teh perlu diikhtiaran, da teh cekap mudah-mudahan. Ya Allah, mudah-mudahan abdi sing seueur artosna aya duit murag ti luhur. Ya Allah, mudah-mudahan abdi dipaparinan jembar rezeki gampil usaha, ai pagawean HS jeung ulin bakal gampil usaha. Teu bisa, mata penting ikhtiar. Jadi dibalik sabar ku daek pelat tangkal sampeu poe ayeuna isuk rabut geus aya beutian acan. Sabar daguan sataun. Da abdi ge kajieun imah teh 8 taun, sabar eta teh 8 taun jadi pilot nyempil imah kolot. Allah nemungkeun barokah jeung rahmatna ayeuna boga pila imah pipir sakola. Alhamdulillah. Itu berkah ti Allah. Mata kade nu terakhir pangosan wengi ayeuna usahakeun barengan ku ikhlas, karena berarti simpulkeun bageur hidup ayeuna geus rumah tangga, hiji siap kerja keras, dua siap kerja cerdas, nu katilu usahakeun kerjana sing ikhlas. Hiji kerja berarti siap daek gawe cap bu kajieun imah kabeuli sawah ladang ulin taladang capek. Ah, kupingkeun bageur kudu siap capek. Kajen jadi kepala desa, kajen jadi presiden, kajen jadi bupati, kajen jadi camat, kabeh pasti cap. Moal aya nu teu capek. Matak bener tadi bahasa kuring, lamun daek capek sok loba nyap. Geuna eueuh ka daek ngolohok wae. Tatangga murak kulub suhuk nonghol wae. Eceuk-eceuk teh lah da urang masing teu melake sok dibere, tatangga ge bageur, dibere masa leutik. Mending melak, melak mah murah, mere coba ngajual buka kene sok ngomong naon deui. Insyaallah. Nu kadua kerjana sing cerdas. Nu cerdas mah teu kudu ka Jakarta, teu kudu ka Bandung, ka Sumatera, hirup di dieu ge cerdas mah berhasil. Yakin? Terus terang Kang, abdi sakola mah nepi ka S1 SD. Kaluar ti SD abdi teras kuliah terakhirna di Universitas Kastrologi dan Eblekasi. Balik deui, abdi terakhirna kuliah di Universitas Kastrologi dan Eblekasi. Kurang leuwih abdi di Universitas Kastrologi jeung Eblekasi teh 7 taun. Kastrol bener. Aliwat. Alhamdulillah, salami 7 taun abdi sasarengan sareng pun guru. Irang macul, piwara ngalasuluh, piwara ngoret jeung sajabana tara talangke, tara hararese. Berarti abdi salami 7 taun ngahidmah ka guru. Wasilah abdi ngahidmah ka guru, alhamdulillah katepaan berkah ilmu timantenna sabab dibarengan ku ikhlas karena Allah. Naon sabab? Abdi nitipkeun salira ka Allah ngalangkungan ngahidmah ka guru sabab bapa tos teu aya, ditinggalkeun abdi ku pun bapa nuju kelas genep, matak abdi tileuleutik perih. Ladang perih ayeuna aya perah. Matak bener cekolot mun daek perih sok kaya per. Ari urang mah perah hayang perih. Oh, teu bisa. Nu kitu teh ka hayang aya ka daek. Matak lamun hayang aya perih sing daek, mun hayang aya perah sing daek perih. Kacarioskeun. Alhamdulillah nu terakhir abdi dinasibkeun ku Allah, terakhirna abdi dijadikeun ayeuna teh keluaran ti SPG sarjana pengurus gurame. Kamari mah Kangku aya urang Panawangan, Desa Karangpaningal, kampungna Kampung Suryan, namina Pak Ulis Ipin, nikahkeun dina tanggal 8, anjeuna tanggal 5 ngebel. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akang ajengan da mang sae. Kumaha samulina sae? Aya naon cing teh enjing-enjing ngebel Kang Ulis? Ite priyogi aya keproyogian bade nikahkeun abdi dinten Minggu kaping 8 Desember ayeuna kaping 5 manawi gaduh gurame abdi priyogi 50 kilo. Aya guramena Kang? Aya. Aya sote di tatangga. Cimana cicing? Cek eta Pak Ulis, sabaraha pangosna Kang? Biasa we galib di dieu mah 65.000. Diteang tadi anterkeun, diteang ka dieu, cing teh lamun dianterkeun mah 70. Yo satu jadi 65.000. Nah, geus kitu, irah diteangna ke dinten Jumaah, berarti dua dinten deui kana prakna. Siap insyaallah cek abdi teh. Geus kitu ngebel karerencangan Mang Atang putra Mang Oban urang dabuan, sing teh percaya jung tanyakeun.
jauh mending percaya. Abdi ngebel teh ge, assalamualaikum, waalaikumsalam, cing teh kangatan, damang saya, alhamdulillah, iron kang jangan. Prayogi guram ya 50 kilo aya insyaallah aya. Sabar pangwasna cek abdi teh. Biasa we kan 60 jualan cek abdi teh. Kirangan atuh. Nyaheu gatuh keur akang mah dikirangan 55. Alhamdulillah. Jadi ta 55 kilo anterkeun poe Jumaah sabab bae diteang poe Jumaah di ditu. Gancang ngacarita datang Mang Atang mawa gurame nu ngilo manehanana nu ngalak manehanana datang anoneang alhamdulillah. Tekung si maraban, tekung si ngilo, tekung si babasuhan 50 kilo kali 10 ribu, 500 ribu tercape. Eta teh kerjana cerdas. Sok bayangkeun di dieu buburuh macul 500 ribu sabar poeun. Jadi nu cerdas mah teu hese, mata kade, cerdas teh lain ngan pidun daun wae, jeung cerdasna pi akhiratkeun ngarasa lamet dunia sareng. Sederhana. Lamun sholat maghrib di imah sabara rokaat? Tilu. Lamun sholat maghrib berjamah di masjid sabara rokaat? Berarti di imah tilu di masjid ge? Cik ayeuna pahala ganjaranana gede nu di imah tak gede nu di masjid? Nu di imah mah hiji lamun husu, nu di masjid mah rek teh husu, rek husu tetep 27 derajat. Berarti gede pahala nu di mana? Patarosan abdi urang dieu sok di arimah ta sok ka marasjid. Geuning laleutik sorana euy. Urang dieu sok di arimah ta sok di marasjid. Kira-kira eta nu di imah cerdas ta belegung? Ampura. Wayahna nyebut belegung teh ka kuring eta teh lain ka eucer jeung ka bapa. Mata nyebut belegung ka dieu. Ulah sok kabaturkeun teu ngeunaheun. Jadi kuring teh masih keneh belegung dareman wae di mana? Tak itu. Tas ngaji puting ayeuna urang siap sadayana ka masjid. Insya yakin tingali ku ibu bapak, para kiai, para ulama, para ustad nu mampu istiqomah berjamaah barokah hirup jeung kahirupanana. Insya naon atuh ngaran istiqomah sing tenget meme ditutup. Ari ngaran istiqomah cepet bener na ibadah syukur mun aya kabunga sobar mun aya kasusah sareng ari ngaran istiqomah cepet bener na ibadah syukur mun ya kabunga sobar mun a jeuk sapotong ewang ari ngaran teu kaci teu kompak sakali deui ari ngaran cepet bener syukur mun a sobar mun a ah rada bagus kene sinyalna jeuk sareng sing omah ari ngaran istiqomah cepet bener na ibadah syukur mun a ya kabunga sobar mun a sing arapal jadi istiqomah teh cepat bari ben ai cepat bener mah moal jadi barokah ti Allah lungsur cepat daekan wuduna cepat daekan berjamaahna ngan eta berjamaahna miheulaan we ka imam alus kira-kira nu kitu teu matak cepat bari ben insyaallah tina ladang istiqomah bakal timbul karomah kamuliaan ti Gusti. Jadi simpulna kieu urang cinangka teu kudu mikiran kamuliaan nu penting mah pikiran sing mampu istiqom engke geus istiqomah sok datang karomah kamuliaan ti Gusti. Kieu sederhana ayeuna datang hujan ulah teuing mikiran buah cau ari hayang mah nu ku dipikiran mah isuk teangan binih cau minta ka tatangga pelakna kebon urang kurus gemuk piara engke ge sataun kemudian bakal bijil buah naon yakin ari urang mah cau dipikiran dipelakan teu rek boga cau ti mana kamuliaan ti Allah hayang ari ka istiqomahan teu dilaksanakeun atuh moal hade
matak istiqomah teh muncik bahasa urang tiga herang mah sing mayem naon cenah aya di cek urang tiga herang raja desa mah sing eureuyeuh aya naon cenah aya di nu katilu ulah eureun eur aya bahasa kitu hiji sing may dua ngeureuy tilu ulah eureun aya bahasa eureun-eureun cek ecek teh kata tangga ngalem ecek eta mah enak euy imah kajieun budak kasakolakeun palinter jaba sagala kabeuli ecek tatangga teh meureun tu dagangna teu eureun-eureun aya bahasa kitu peuting eta tutup warungna da poek bari moal aya nu jajanna ge peuting ditutup tokona eureun tah henteu cenah teh eureun-eureun kaharti jadi maksud urang ibadah lain teu eureun-eureun kudu ngadukduk wae intina nu tadi istiqom aya bahasa ngeureuy aing ngeureuy mah bahasa kolot umur geus 60 taun urang awak geus rada loyo tapi ku ngeureuyeuh mah anggeus leres macul ku sorangan jam 10 eureun guat balik meunang sanaon sagalang hampir 10 poe anggeus eta galang cek masyarakat teh heuh aki eta tengah jaka gagalang cainak geus ngaruyumbang kari ngagepak ku mesin ari pokna teh meureun teu aki eta mah geus kolot ge ngeureuyeuh kaharti karasa ku abdi rumah tangga 22 taun ayeuna beuteung unggal peuting geus seueuh baju sakieu mah weuteuh imah sakitu mah pageuh rumah tangga saling mikadeudeuh dikersakeun malam Jumaah reman baseuh bari ku Allah dikersakeun jarang reuneuh nepi ka ayeuna boga budak opat eta teh ladang ngeureuyeuh kaharti matak siap ngeureuyeuh siap ulah eureun-eureun siap mayem cai ngiricir sagede buntut beurit ngilicir kana bak kajen letik tapi mayang ebakan pinuh ebok ember pinuh imah tatangga kabere naon sabab caina mayang kira-kira rek milih nu mana mending mayang mending ngeureuyeuh ta mending teu eureun-eureun nu sabab nu mana kira-kira na okabeh matak siap sadayana sing mayang sing ngeureuyeuh ulah eureun eureun. Sakitu panginten ti abdi nitip bageur hidep rumah tangga supaya luhur martabat tingkat darajat, ceuk pun sepuh mah heulakeun anu penting panerikeun nu kulir, macul jeung lohor penting naon? Lohor heula, engke tuluy tas lohor naon deui? Macul. Ibu jawab memeh ditutup, kira-kira lamun dibundang banding antara beas jeung wedak penting naon, ceuk? Bagus. Itu jawaban nu tepat ibu-ibu. Bapak-bapak memeh ditutup. Kira-kira lamun beas jeung udud penting naon, Pak? Bener, tapi nu jawabna tara udud bener, cocok. Aya di dieu istri sok narekpek ka salakina pedah udud. Eureun tah henteu ududna. Maka cicing mun sok narekpek. Capek-capek. Nu udud bapakna nu meuli, nu usahana, anu batukna. Kok tah sih? Titip eta. Nu terakhir ti abdi tingali ceuk ka dieu. Ieu akua ditutupan tah henteu. Lamun aya didengrekeun kieu, ieu akua caina bae moal. Naon sabab? Teu ditutupan. Ayeuna cuang buktikeun ku sarerea. Ieu akua ku abdi ditutupan. Lamun geus ditutupan kieu, didengrekeun caina murag tah henteu. Matak penting sagala ge kudu make tutup ngarah barokah dunia sareng. Berarti kesimpulan ieu pangajian ge penting di bener. Satuju memeh ditutup abdi bade nutup ieu acara pangosan ku shalawat Ibrahimiyah nu sok diaos ku ibu bapa dikawit Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim dugi ka fil alamina innaka Hamidum Majid abdi nampi ijazah shalawat Ibrahimiyah tipun guru ti kadu gede ti kersana Kang Haji Muy almarhum Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu amin. Saur anjeuna him lamun maneh sanggup ngadawamkeun eta shalawat sanggup mayeng macana sanggup teu eureun-eureun macana sanggup ngeureuyeuh macana insyaallah rezeki kasab rumah tangga ilmu malah insyaallah maneh mun sanggup ngadawamkeun eta shalawat bakal tereh dinasibkeun ka Mekah jeung ka Madinah alhamdulillah.
tahadusan binikmat iya solawat timimiti kawin nepi ka peuting ayeuna ku abdi dibaca mayeng dibaca tara eureun-eureun dibaca ngeureuyeuh unggal ta salat teu dijatah rek sakali rek dua kali rek tilu kali kumakarep nu penting mai nu penting ngeureuy nu penting teu eureun eureun alhamdulillah tahadusan binikmat abdi dinasibkeun ku Allah nembe dua kali berangkat ka Mekah 2010 sareng pun biang teu mayunkeun bojo sabab bilih kali kapilaraan indung nyaur kapun bojo karesan bojo kuring pan awewe saur abdi teh wayahna lain teh hayang bareng jeung anjeun abdi rek mayunkeun heula pun biang ngarah barokah ti Allah lungsur barengan rumah tangga urang sabab rasul nyaurkeun mambaro walidaihi tuba lahu wa zadallahu fi umrihi salma nunyeun alus karu jadi indung jeung bapa bakal bagja hirupna bakal tambah barokah dina sanes kantena widi tinu janten bojo mangga rapih tawaf wada mak ngadungakeun ka abdi bari nangis nangis ku kabungah mugia Allah nganasibkeun deui anjeun bisa berangkat deui sareng bojo anjeun 40 dinten bada ti Mekah Allah nganasibkeun abdi daftar di sareng pun bojo berangkat 2014 itu dinamian barokah jeung rahmat Gusti tina ladang istiqomah macak solawat Ibrahimi iya tah matak abdi wengi ayeuna bade nutup ieu acara pangosan ku solawat Ibrahimiyah bilih aya nu tos mulang ti payun ngalangkungan doa solawat Ibrahimiyah sing kawalatraan barokah jeung rahmat Allah kasadayana sadayana bubar tina ieu pangosan ditambih-tambih kasehatan sadayana ku Allah ditambih-tambih kasalametan diharasilkeun sadaya pamaksadan aya dina kagampilan ku berkah solawat Ibrahimiyah tiluang sulan mangga sasarengan Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid mangga ngahaturkeun ka sadayana bilih bade sasarengan sareng simkuring aos ieu shalawat tiap bada salat nu lima waktu insyaallah nu dinamian barokah jeung rahmat Allah bakal nyerengan dina kahirupan urang amin. Abdi maparinan selimut ka ibu bapa nalika tiris teu dianggo bakal kerasa haneut moal. Abdi wengi ayeuna maparinan selawat ngan tara dibaca kira-kira bakal kapendak barokah jeung rahmat Allah moal. Mata penting mun dibere selimut anggo ngarah kerasa haneut. Mun dipaparinan aosan baca sing istiqomah mayem ngeureuyeuh ulah eureun-eureun ngarah karaos barokah ti Gusti Allah sakitu kapunten Kang Kuwu abdi biasana ngaos tara langkung tina sajam ayeuna di langkungan nepi ka aya 15 menit rido sarayana atur nuhun ngan hapunten dumeh wengi ayeuna di langkungan tina sajam berarti urusanana ngalembur lepatna kabodohan simkuring manawi aya leresna insyaallah tina agama diakhiri hadanallahu wa iyyakum ajmain wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.